Nanaonan wa, hayu balik. Nanaonan rurusuhan da berang keneh teh kerek jam sabaraha moal jam teh. Di dieu na kantong. Kudu berang keneh teh. Eh geus burit pan ketemu lalajo. Itu naon lah. Apan Persib engke teh. Persib teh teh. Heeh, Persib. Di mana main? Jeung PSM. Ah, tuh tuh. MU. Apanan Persib nu maenna oge. Dari mana rek dukung mana tuh? Ngadukung mah dukung Persib urang mah setia. Bae mana Persib atuh ini itu PSM ya. Bukan itu PSM. Kan Persib mana ngadukung Persib yang menang. Heeh, PSM mah kurang cekelan. Ke batur moal bisa main kurang dicekelan mah PSM mah. Tapi otomatis menang weh. Ayo atuh balik lah. Ayo atuh.